Habibi ya Nurul Amin, barengan Pak. Oh Ahmad ya Habibi atur babari. Ahmad ya Habibi. Ya rawa pelin cari cing wae atuh yo. Masuk bareng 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 bareng. Ahmad ya Habibi. Iya, aing ngajawab sih Nur. Habibi, Habibi. Ya aing maca selawat make roh, make hati. Habibi. Aing bong lebat tinggal daharan bawang sieta. Habibi, eta mah lain selawat ngamek ka Pak Habibi. Kumaha lamun Pak Habibi neng malam? Aya naon? Bagus. Urang dieu mah kitu maca selawat teh. Habibi. Ya, ari maca selawat make roh, make hate ngarah dugi ka junjunan. Degekeun anu mingpinna, nu ngagaetna. Ahmad ya Habibi. Habibi. Habibi salam. Habibi. Lajeng guyos. Salam alaika. Ahmad ya Habib.